terlalu dalam NU ngan ulah kaget lamun NU banserna huru-hara Indonesia banser kita ngajagaan masjid teu kaget. Satu ketika orang huru-hara jeung Kristen banser tita banser tita ngajagaan kuil tita ngajagaan gitu gereja dan rumah-rumah ibadah nolen ulah kaget etalah NU geus paham tak encan nu arasup NU sehingga NU seperti kitu corakna tuh siapa mah geus nongol di heula bodoh ulah kaget lamun NU teh dijadikan garda ku presiden lain Jokowi bae mun ngajadikeun bahwa NU akan dijadikan garda di negara Indonesia. Ti jalan zaman sama Jokowi. Jadi baheula ge emang geus kitu sebab aya bergaining NU jeung negara Republik Indonesia. NU jeung partai-partai. Nu mandak sulusup ka NU teh nyaho kahitut bau. Makanya hongke kaget. Secara lahiriah NU seperti mutlak organisasi sosial keagamaan, tetapi prakteknya kok lain. Iya nu kudu dikaji ku otak bangsa Indonesia. Ki Hasyim Asy'ari lain jelema leutik, Kiai Wahab lain jelema leutik. Eta teh menang restu ti Kiai Khalil Bangkalan. Lu gitu kadang kalau orang nggak lihat apa-apa jadi ruwet. Ya satu contoh misalnya Banser Joko Gerejo ruwet deh wong gini. Wah itu tidak ada tuntunan itu haram. Kowe aku loh wong Indonesia. Ketika Rasulullah diajarkan oleh Allah lakum dinukum waliyadin, itu maknanya apa? Bangsa agamaku. Nek urusan kayak gitu, kita ini sebuah bangsa sudah punya pengalaman perang antar agama terbesar di dunia tahun 825 antara Wangsa Sanjaya sama Wangsa Shailendra. Wangsa Sanjaya ini Hindu Siwa, Wangsa Shailendra itu Buddha. Itu perang tahun 825 di Jawa Tengah, entek-entekan sampai Raja Sanjaya tidak mau menjadi raja, namanya Panukuh. Panukuh keluar dari kerajaan pergi ke India membangun mengambil ilmu namanya ilmu arsitektur, sampai pulang dikenal dengan nama Resi Gunadarma. Sementara yang Shailendra namanya Garung, perang terus akhirnya bodoh kabeh. Si Garung ini gelarnya Semaratungga. Akhirnya waktu mau bangun candi Buddha nggak punya arsitek, akhirnya cari arsitek, dapat seorang Hindu namanya Panukuh tadi itu Gunadarma. Berdirilah sebuah candi Buddha, tapi karena arsiteknya orang Hindu maka nuansanya Hindu, dikenal dengan Sambara Budura yang kemudian dikenal dengan nama Borobudur. Akhirnya Semaratungga punya anak namanya Pramudawarda, dijatuh cinta sama Panukuh, menikahlah mereka. Akhirnya si Panukuh jadi raja di kerajaan Shailendra, gelarnya Rakai Pikatan. Setelah itu kemudian bang rukun karena ini asing Hindu, aku gekno namanya Resi Kumbayoni minta dibikinkan candi geke Pramba akhirnya rukun. Oh iya ternyata nih awak dewi rukun antar agama kita bisa jadi bangsa. Akhirnya Shailendra pindah ke Palembang dipimpin Balaputra Dewa, sudah nggak ribut masalah agama. Palembang jadi besar, Sriwijaya pindah ke sini di bawah Sindok jadi cikal bakal kerajaan Bangwetan, rukun semua karena habis pengalaman. Jadilah Kertanegara sudah tidak ribut lagi masalah agama, maka Singasari menjadi besar. Majapahit ngerti itu, dikukuhkan dalam semangat kebangsaan, namanya Bhinneka Tunggal Ika. Akhirnya rukun antara agama saling jaga. Jadi ini ono Banser kok Joko Gerejo, itu sesungguhnya warisan asli bangsa Indonesia. Eta tetap dina ieu hadis ayadon kalawan deui istihbabu ta'zimil mu'azzami indan nasi walau kafiro.
dianjurkeun ngagungkeun ngamulyakeun ngahormat ka jalma nu diagungkeun indannas mungguh manusia walau kafiron sanajan mereka seorang kafir. Lamun jalma dimuliakeun di hadapan masyarakat istinbatul ahkam tina hadis nu ieu aya istihbab dianjurkeun ngagungkeunana mun eta jelema diagungkeun di tengah-tengah masyarakat boga komara boga wibawa goyah walau kafiron sanajan manehna seorang kafir tapi diagungkeun di tengah-tengah masyarakat. Tapi kaid aya kaid dah muhosis mutasil henteu eureun dah intazom mana maslahatan lamun takdimna ngandung kamaslahatan henteu matak nimbulkeun fitnah can anggeus eta teh. Jadi lamun nimbulkeun kamaslahatan jelas istihbab. Mata kurang mun aya tokoh Islam jigana ngamulyakeun orang-orang non-mus tong wakanyalahkeun boa di balik itu aya maslahat leuwih badan. Nu urang teu apal kan urang mah nepo dohir we wungkul juga ngabela kafir. Contoh kecil pernah di Jawa Timur Banser ngajaga gereja kan sepintas mah jiga ngamulyakeun kafir tapi tinggal di jerona aya maslahna bongan gereja rek dihancurkeun ku sakelompok umat Islam nu teu puguh asal usulna ujug-ujug nyerang kan dijawab ku ingana walahu dabu muslimin ang dhimmiyin hak untuk umat Islam menjegal umat Islam lain norek ngaganggu kakafir dhimmi. Jadi lain ngabela gereja ngabela kafir maslahat di jerona ulah nepi ka sesama warga negara berbenturan dikhawatirkeun terjadi perang saudara. Kadinya ngudagna wa walidin an waladi aya kolot rek maehan anakna wayahna wajib disalametkeun. Wa sayyidin an abdi wajib dijegal mun aya sayyid rek ngarogahala rek ngaruksak rek maehan menjadi abidna. Mun sarua aya urang Tanjung Sari rek mencit sapi tau mencit pamajikanana orang sapi tepuk-tepuk di siksaan hak dihalangan